Nya Abah, ieu teh aya si Akang ka dieu ngapalan ka Nyai hayang patepang sareng Abah. Oh, ini apa kemarin? Minggir ke saeutik. Eh, geuning aya si Ujang eta teh. Ujang dikawit di mana? Datang ka imah Abah darek aya naon? Anu dimaksud? Padahal iya Abah teh boga parawan di dieu teh. Ujang geus datang ka imah Abah nuhun we saja acana ge ku Abang langsung ditanya. Eh, oh napa abdi teh dongkapna ka dieu teh ka Nyi Eno teh? Aya nu dimaksud Abah? Ngan beda nuhun abdi teh tos diangkan ka tin bumi Abah teh. Pamugi we abdi dongkap lagi di sing jodoh jeung Nyi Eno teh. Ngan poe nyaos-nyaos teh aya cai cai acan teh. Nu gelar teh nu kieu we karpet tungku si Abah mah. Eh suguhan dah abah teh tamu Abah. Aku teh juga cai cai acan si Abah teh aduh. Ah, punten atuh Akang. Ki abdi bade milarian cai ya sakedap atuh. Mangga teh cai, mana panongan abdi atuh ieu teh? Alah, mana panongan? Eh, iya geuning aya panongan teh. Hampura atuh nya, bade bade nyala cai teh.